Bismillahirrahmanirrahim. Karinaun ya. Pasolata hina idin etanya. Pasolata mangka pantas anjeun hina idin dinalikana pana ai hina id afneta tegasna dinalikana pana anjeun ani siwati salianti kami lana ka kami aya mutaqariban tegasna anu deukeut pamutasilan jeung antal didatina kadat kami nu tepi di hadrotil kursi di hadrot Allah bisatil unsi jeung dina kajembaranana bungah ku Allah bisatil unsi atau amparan jembar ku Allah tah dina nalika anjeun bersih tina hate tina syuruh akwan fasolah tak hina idin lana maka pantas mane usul ke kami cik Allah maka pantas mane asup ke hadrat kami cik Allah itu fama solaha mangkat tepantas saasaliku nusuluk lisiril robani karena si robani illa ba'da an afnahu kecuali syabadana manakeun ka itu salik anhu tidirna salik saha maulahu pangeran salik tah kitu teu pantes tajali ka Allah kecuali kudu panaheula ti salian Allah kitu hatta layaro sehingga teningali itu si salik nafsahu kena dirina salik wala amalahu jeung teningali kena amalna salik diwujudi datihi indirojdina wujudna dat Allah Ta'ala hartina kalimpes kulantaran hate nyaksi kena wujudna Allah maka lengit paningali hate kena wujudna makhluk itu indiroj bahasana nyurup nyurup teh. Tapi lain nyurup kuas cai dina tangkal kai kade indiroj mah di dia mah maknana muhitun bijamil malukan mon dari jun bimana muhitun kade ulah kuas bal baliter kana baliterna wa apalihi jeung indiroj dina afal Allah wa abqahu jeung ngabakokeun itu maula ka itu salik aja wajala bihi kalawan sir bisirri tegesna kalawan rahasia lahu bisirrin kalawan rahasia lahu kagungan Allah ta'ala murah Allah ayat pimakomil bako tegesna dinama kombako pasoro mangka jadi salam risi abdi etakhuron merdika ayat hurujan tegesna keluar anrikil weri tina jadi abid makhluk minal agyari tina agyar wala akwani jeng akwan wa mahalan jeng tempat ai mau diantegesna tempat lil asrari pikeun pirang-pirang rahasia al ilahiyati nu bangsa kapangeranan jadi we eta jalma teh jadi rahasia atau tempat rahasia Allah maka dibuka kana rahasia Allah nganu dibuka kana rahasia Allah beda-beda aya dibuka kana rahasia Allah secara global aya dibuka kana rahasia Allah secara tafsil anu dibuka secara global musyahadah ngaranna anu dibuka secara tafsil mutola'ah karena matak jalma nu usul teh aya sabaraha tingkat aya usul dina makom mufataha aya makom dina mukam muwajaha aya dina makom muhadasa aya dina makom mukalama aya dina makom musyahadah aya dina makom mutola'ah kana tingkat anu usul geuna matak secara tafsil waliullah teh kabagi genep panjang deui lah ngadongeng natuluykeun. Wahyar itu asrarul ilahiyah eta al ulumu pirang-pirang ilmu alati anu tariru datang itu lati ala kulubila arifina kana pirang-pirang hatena jalma nu ma'rifat kabe ilmu laduni asrarul ilahiyah teh nya. Rahasia nu bang rahasia ka pangeran teh naon? Ilmu laduni gitu. Jalma geus dibuka karena rahasia Allah, saking kenalna ka Allah. Wah,
Kudu susah-susah mengenal Allah. Kos jalma kenal ke pamajikanana. Jauh keneh lumpang, can katempo rupana, geus apal. Wah, lumpang kieu mah jiga pamajikan aya. Bener teu kajawab. Lumpangna geus apal, saking wawu. Tanu kenal ka Allah ge teu bisa ka hijab geunaon-naon. Ku jauh teu ka hijab. Ya, ha. Jalma boga budak. Suku nawe kena aya jalma baheula budakna teh maot buangur budakna teh cek indungna mantok setong datang deui bener teu datang deui maot mata kula janji indung mah ngomong ka anak we cek indungna balas murun badur budak sia mantok setong datang deui indungna init ka rumah sakit ngalongok batur anu gering eta aya anu dina blangkar liwat geus dituruban mayit maot ngan cek dina hatena eta nempo sukuna indung sukuna jiga indung suku anak aing indung sukuna hungkul wawuh ka anak bener teu kudu nempo beungeutna keulah nempo beungeutna bisi lain indung sukuna hungkul nyaho wawuh aing indung suku anak aing eta ngan teu diomongkeun depi raku cenah anak aing mah kalin ka dieu ulina ge tumak motor ka mana ini balik ka imah ka dia aya telepon budak cina maut di rumah sakit nu tadi teh ya nu kanyahuan ku aing cina bener bah saking wawuh urang saking wawuh ke pemajikan tekut nempa rupana lempangna ge geus apal juga nama lempang lamun pemajikan kasalaki gitu juga nama calaki aing euy nempa lempangna jauh kana celak-celak si kajauhan lempangna geus apal siki lempang saking wawuh. Ta anu kenal ka Allah ge teu ka hijab naon-naon. Sanajan aing panon nempo sawah, mal poho aing ka Allah moal. Urang ka bapa sok poho tara. Osok. Lamun bapa ngi sing ge poho ka bapa osok tara, ya bapa aing lain. Sugan lain bapana ber. Mun kecuali anu tara diingu ku bapana, ari jalman ti leuleutik wawu jeung bapana diasuh ku bapana. Saking wawuh ka bapa, ampun teh. Teu pernah poho nepi ka kolot ge pas nempu bapa aing. Sorana we sorana, aing ngomplok sora bapa aing. Apal teu dihaja oge, bener. Tengah haja teu ditelek-telek. Apal? Sora bapa aing. Urang keur salat osok pamajikan liwat ka masjid. Kada salat mah rapuh hatena. Kitu. Boro-boro kudu penting kudu teu penting ge eta salat keur munajat ka Allah keur munajat dina makna nu dibaca alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim hatena keur lempang dina arrahmanirrahim lantaran hatena rapuh aya nu lempang ka pipir masjid salat si janela kasruk-kasruk leungana mikir nyimpang dina munajat sahanya nu lempang teh euy. Mikir mengko, mikiran ulah lempang teu penting. Saha lempang teh awewe atawa lalaki. Ari hek teh gantawang teh pamajikan sarana teu kahaja. Wah, pamajikan bener. Waduh, geuning pamajikan aing tungtungana ngomongkeun pamajikan keur salat. Melain munajat ka Allah, babacaan Fatihah lempang terus tapi hate nyimpang. Lima nyimpang lempang pamajikan aing ngacaprak bari nyarekan ka mana pamajikan aing pikiran bari ka Ciawi aing teh diajakan digancangkeun asolat balas rapuh hate munajat ka Allah nepi ka kunut penting ge kaganggu alah mengkol tina munajat ka Allah ari jalma anu geus kenal bener mah ka Allah moal mal mengkol. Sana jin bari jeung diri bohong okay. Ge. Salat. Urang mah salat aya radio diletikan ban. Ganeng jeung aing keur salat. Raden Didi mah baheula. Lamun aya sandrina tak keur aya radio ya. Asup ka imah batur aya radio. Letikan sia cenah, agan rek salat kitu cen. Langsung nanyakeun ka eta jalma kitu. Sok kadenge keneh di cenah suara radio keur salat. Ditanyakeun. Eraun santrina sok kadenge keneh di cenah sora radio keur salat. Balik ti Bandung eureun di daerah
deket Singaparna bah dia. Oyo anukur latihan panayagan itu nepi ka subuh nurutuk we ayo calung tiasa sagala itu ianya agan milu salat subuh. Punten Kang, ngiring salat subuh. Mangga mangga mangga. Jeung santri doan. Jeung supirna. Cok anu boga imah. Hei, aranola sia cenah. Aya kiai ieu trek salat subuh. Kumaha cek agan? Ulah sina eureun, keuneu cenah antep. Tu dakwahna anu lamut mah tara sugan lamun urang mah. Hei, aran aing rek salat. Itu mante tarawak dara taranggang kubatur kana cen antep ulang dicaram tuh tenggang nyingkir sia nyingkir ulah sina nyingkir kan lowongkeun saukuran duaaneun salat tadi teu ngomongna naon balik ngi salatna eta sabulan tidinya alat panayagan dijual kabeh kunu bogana dijadikeun tempat ngaji. Cisok dakwah nak makai dakwan tak? Tak. Cisolat tungkul didinya. Mata waliullah mabarokah segala nage. Sakul tempat nukungsi ditincak waliullah bakal jadi tempat agama atau tempat pengajian agama. Tak batur sok harayangan ke katincak. Ya nunganggit ya kitab. Di zaman Simkuring budak kene. Sumping kota Sikmalaya. Nah. Ari kunu merhatikeun mah di tengah-tengah. Sakur bumi anu kadampal ku anjeuna nu aya di Tatar Kidul sanggeus kadampal ku anjeuna ganti kabeh imahna. Jadi alus. Oh. Aya kitu. Kabeh ganti, tumitu ka anu ditempo teh garanti kabeh imahna. Teng di mana duitnya teh jalan? Ngadak-ngadak pegawai nu duit berna. Ganti imana jadi aralus. Tak itu hari kakasih Allah mah. Tu kudu hoak dakwah gay macungkan parup segala ungu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aing eka bela agama. Man kadang-kadang mah jam telu can salat lohor. Mereka bela agama, keder jam. Betul mah dakwah cukup ku salatna datang semilu ba salat, geus balik we. Eureun panayagan kabeh dijual alatna dijadikeun tempat ngaji ku nu boga imah. Perang ngidinan salat ka eta kiai. Nah, memang ka sohor Raden Didi mah cenah 40 tafsir aya dina sirahna. Asbabun nuzul ge muka safah teu lain ladang maca kitab sia. Ceuk Hamka den urang diadu asbabun nuzul anu meunang piknik. Siap cenah datang ka Jakarta. Cok cenah saha heula abdi heula we ceuk Raden Didi. Dibejakeun ayat sakitu bacakeun ayat Qur'anna. Ta ayat ieu turunna teh jam sakitu leuwih 10 menit. Rasulullah yang harap ke anu disaksian ke sahabat anu bari yang harap ke anu pan bingung sebab nujul gitu mah tina kitab naon ya hasil muka siapa cek Hamka den atos we atos pelesir we pelesir oke teu kudu riba-riba eleh Hamka teh ahli tafsir orang mama dia ahli tafsir ah gitu batur. Arak tarariwa betul. Ori juga namanya. Cibantar. Engke arek kaditu. Tanggal 15 awal. Tapi bejakeun ka haji anu kudu mencit sapi. Waduh. Wah. Juga kiai juga tukang mayor pan. Tapi lamun hayang sapi na leutik tamahan ku domba ngarah lima mah cenah. Bejakeun ka haji anu. Atuh sieunun haji dipentak ku agan batur harayangeun dibere geter di arah batur mere duit diter di arah ka agan.
Karena den didi. Ieu mah dipenta atuh pan jalma beunghar dipenta. Atuh dipenta. Dipikeun ka mama. Anu masakna aya 20 urang. Ingat cungkring keur leutik kene nempokeun wah ieu keur masak. Cenah ieu teh agan cenah rek mayor. Muncit toma lima sapi hiji. Pasak kabeh. Naik ka tongoh aya pasir. Naik ka pasir. Bawa cenah kabeh. Angeuna angeun sapi jeung domba bawa kabeh jeung sanguna. Kumpulkan cenah masyarakat di dieu nu aya kabeh ngalut komo fakir miskin. Wah. Geus nepi ka tongoh jual masyarakat kampung datang. Agan mah tuang aya tilu huap mah balik pe langsung. Cok dalahar cenah balik. Batur mah mayor kitu teh lain keur urang supaya wareg rek mayorkeun fakir miskin. Panjenengna mah tilu huap geus ngaleos. Ari urang mah pan hay sia masjid domba urang heula sasebeuna. Beda. Beda jeung agan didi beda elmuna nya. Sasebeuna urang. Henteu tilu huap leos. Itu sote mang mentakeun kan beungar da kunu fakir mah dipentan beungar teu mere. Aing cek agan kudu dipentana. Wah, sieuneun pan. Sebab aneh jalmana sieuneun si kawalat aing minta sapi aing leungit pamajikan kitu teu dibere. Matak sieun geuwat dibikeun. Atuh dipentana. Saeum jadi beunghar jalma nu sedekah ka agan. Tapi kahade ulah mente mere ka kiai hayang balas hayang beunghar ulah salah. Baheula cuman jamangan anu cenah. Tapi walau alam itu mah ngan ieu mah bejana unggul dateng sugung sing alaman. Aya tukang sirup cenah pan. Itu disiksa apa? Disiksa bungot setahun. Wah, boga mobil seberapa puluh, boga heuleur imahna. Eta bisa jadi bungar kitu. Tukang sirup disiksa. Itu menta beda teu mere disiksa. Tapi jadi bungar. Aya tukang sirup eta mah dah yang beungar hayang disiksa. Dasar jelema tutur rutinya. Aing geus cenah asugan beungar dagang we sirup disiksa teu hayangan disiksa. Tapi teu beungar. Ulah lebih ka hayang. Leungit mobil digantian 10, 20, leungit 1. Atuh rigi mah aing geus kan bae leungit 3. Mau digantian ku Allah. Da apa ari ari leungit hayang digantian. Nya, pas murid Imam Syafi'i eta teh. Guru. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon Ujang? Ieu cenah boga tangkal sampeu. Malak sampeu 10 tangkal gigireun. Matak al-maghfura apa toto? Ya sia usaha mah teu kudu gede-gede. Boga tanah di imah tilu jajareun sampeu pelakan we cenah lah kurah koreh di pipir niatan we kasab. Sing ikhlas niatna itu ulah neangan rezeki tina melak sampeus ya eta mah ibadah we ku kasab geus pelak borong geus eta teh di ala gede buah waduh ieu tangkal sampeu nya ge teu sabaraha loba tangkalna buah radak jiga na aya 30 kilo na satangkal teh inget ka guru inget ka guru cabut hiji bawa panggul metak assalamualaikum waalaikumsalam. Aina Ujang, iya cenah mama abdi teh melak sampo tapi saraya teh buah eta betina teh ku abdi teh nyanak geus tangkal ka dieu. Heuh syukur atuh cenah. Ikhlas teh mah yang dibalas naon-naon. Tu cenah ka dapurkeun. Ieu anu mere tangkal anu mere sampo cenah ye. Heuh sok cenah ka dapurkeun, ka dapurkeun. Geus ngobrol sakadeung, mama bade uih abdi teh cenah. Nyalukan deui ka pamajikanana. Bu. Ieu santri rek bali ngeunahna dibere naon nya cenah ieu teh ya. Supaya ngeunah urang ieu teh ya mere naon. Si eta geus mere sampo nyen ka alusan ka urang, urang mere naon. Teu aya naon cenah. Kang, iwal ti aya ge doma hiji pamere tetangga tadi cenah ka dieu. Oh, geus bikeun doma. Cek ajengan. Tarba mikir ajengan mah. Bikeun da cenah doma cenah. Di bawah doma panak tuh di jalan papangi jeng santri sama Syafi'i deui
Di jalan papangi, tas di mana sih ya? Tas di guru. Naon sih mak do mak? Dibere aing ku guru. Siapa mere naon kan? Aing mere sampe. Mere sampe aing dibere do mak. Eta dasar materialistis. Eta mas santrina udah goblok gue mikir. Siapa mere sampe dibere do mak? Aing arek mawa kadu setanggungan sapi jika nama nana. Coba, salah niat itu mah. Mau tuh kepanan neangan kadu, menang setanggungan ditanggung. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya nang jang, kadu cina mama ya setanggungan. Oh sok ada pur kan gak itu cina. Itu, gitu deh bebejak rek balik. Pada wih cina mama, bu, ayah nawan cina ya bere ya, jalma karunya ya. Mangkani mau kadu setanggungan. Eueuh nanaon cenah Kang aya ge sampeun nu tadi heuh pikeun. Pikeun sampe cenah eta. Hayang sapi meunang sampe. Sing ikhlas niatna ulah. Jadi teu meunang atuh. Nah, cenah aing jadi meunang sampe. Ah kitu. Cing alus niat kade. Lah. Tapi ke mana tadi itu jadi pohon. Wah mahalan. Mudian lil asraril ilahiyah wa hiya al ulumu allati taridu datang itu lati ala kulubil arifina kana pirang-pirang hatena anu makrifat kabeh. Fal matlubu mangka adindu supri al muhimmu anu penting minal abdi tisi abdi asaliki anu suluk eta atajarudu ngosong atajarudul kolbi gitu. Tajarudul kolbi gitu ya mak atajarudu ngosongkeun hate ae pirogul kolbi tegesna ngosongkeun hate amatina perkara siwahu ta'ala salian Allah ta'ala ae minal mukawanati tegesna tina mukawanat wal agyari jeung agyar. Tah, jadi anu pentingna naon atuh? Hate kosongkeun tina suro akwan. Tah kitu. Engke di mana geus kosong, tah tujuanna lurus ka Allah. Allah nurunkeun nur ilahiyah. Kitu. Allati anu hiyaritu lati eta mukaddiratun anu ngotoran litasfiyatil qalbi kana bersin hate. Wasoro jadi itu kalbu teh eta mahjuban nu dihalangan anillahi ta'ala ti Allah ta'ala li ajliha karena arah-arah itu mukawanat atau agyar. Idza lam yabqa alaika harakatun wallahu a'lam.